Lamun urang sering maca solawat ka Kangjeng, lempeng maca solawatna. Carana hiji boga wudu, dua maca solawatna ulah diitungan, tilu madep kiblat, atawa ngedeng ngigir madep kiblat. Tur nyaho kana makna solawatna. Baca ku urang teh sapeting, dua peting, katilu peting ngimpi kan. Lamun geus ngimpi ka panghijeng Kangjeng Nabi moal poho-poho. Moal poho-poho. Jeung eueuh nu teu seungit ka panghijeng Kangjeng Nabi mah seungit. Urang hudang teh ta urang hudang, seseungitan aya keneh. Ngimpi ka panghijeng Kangjeng Nabi mah indah. Nikmat jeung moal poho-poho. Moal poho-poho. Eta lamun urang ngimpi ka panghijeng Kangjeng Nabi mesti awal moal poho. Kula bulan Ramadan dararasaan teh kadinya tah lempang ka puri. Di puri pas ki saleh aya jalan ka ditu ka kaler. Bagus. Kula ditanya ja ieu mah dipicung. Aya jalan ka mana? Ieu ka Madinah. Nah, ka Madinah lempang kula terus. Telila aya Masjid Madinah bener. Ja ieu mah Madinah cek kula teh. Ngan ditanya ku urang Arab, di ka mana? Dua anjing enggak? Yeah. Ken, duaan mah waktu kasolear. Masya Allah, kurang Arab. Nanya asal di Lawang, cek kurang Arab temenang. Terus nih kan Lawang. Enggak Lawang, kurang Arab dijaga temenang. Cek pikiran. Mending naik ka luhur bae urang mah teu kudu make Lawang. Nah, naik ka luhur tek. Tembok barang di luhur, jelema geus loba turun ka handap. Asup ka masjid. Masya Allah. Tah eta teh impian-impian model kos kitu teh teu rek poho. Itrati wa bi alibadamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin. Makan hadza jazaa'i nasatu lakum antukhlifuni bisu'in fi dzawi rahimi. Para hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama urang cerita di Haji Afif kelompok Saluyu nyaritakeun hijrah sebab Allah nyieun dua imah ka urang di akhirat. Hiji imah di sorga, kedua hiji imah di neraka. Kedua atuh kudu diluruskeun melalui hijrah make akhlak anu sampurna. Akhlakna nuturkeun Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu kaagungan Kangjeng Nabi di ucapkeun ku Gusti, laulaka lama khalaqtul aflak. Bahasa pangagung, pangalem ti Gusti. Maulidan katilu eueuh sora doa doang kamari. Ieu geh sigara moal lila. Urang mantas malam ieu di mana ye? Ka mana deui mauludana? Ka mana? Majirin. Jadi Kangjeng Nabi teh dina Al-Qur'an ku Gusti dijelaskeun wa innaka la'ala khuluqin azim. Kangjeng Nabi boga akhlak na anu pohara pisan agung. Ku akhlak etalah jelema bisa luhur pangkat.
harga seseorang tergantung akhlakna. Lamun akhlakna seetik, hargana ge murah. Malah mun eueuh akhlakan mah atuh sarua jeung nu disolear teh. Iye ge aku dengan eueuh buntutan doang. Mun boga akhlak setengah tuh mahal hargana. Komo leuwih teh setengah. Jadi tergantung kumaha akhlak. Kangjeng Nabi nu mantak dibahasakeun dina berjanji, anta syamsun anta nurun fauqa nurin. Anta syamsun anta badrun. Anjin teh wahai Muhammad, syamsun lir teh beda jeung panon poe. Begitu panon poe nyorot, masya Allah, katingali jelema. Poe petinjol panon poe nu kasep, kaciri kasep. Nugelis komo nugelis marada remeng-remeng yang dekna kadele bae hideung kadele kadele ku panon poe mah kabeh isuk-isuk begitu panon poe timbul, ya Allah eueuh nu teu kadele boro jelema hewan jarum potong ge nuragag kadele kabeh eta panon poe kasorot kabeh ku padon pe anta syamsun. Nah, begitu Kangjeng Nabi lahir jauh urang jarakna, tapi sorotan Kangjeng Nabi na masih aya. Disorot ku Kangjeng Nabi ajerus di akhlakna kadeuleu. Si eta sarua kadeuleu we. Rek lupat ka mamana kek. Sebab panon poe Kangjeng Nabi mah leuwih pohara. Aduh, ieu mah pokona deuk nyumput ka mamana ge, dep kolektor teh nuturkeun bae. Kaora kadeuleu. Ieu sorotan Kangjeng Nabi mah masya Allah. Bahkan panon poe mangan sakadar nyorot jang urusan-urusan dunia, tapi Kangjeng Nabi mah nyorot bisa nempo ka alam kubur. Sorotan Kangjeng Nabi bisa nempo ke alam akhirat, bisa nempo surga, bisa nempo neraka. Ieu urang diuk di dieu lantaran aya panon poean di kolbu urang. Panon poe Kangjeng Nabi bisa diuk simpul di dieu aya sorotan Kangjeng Nabi. Taha urang sebagai umatna bisa caang seperti Kangjeng Nabi nyorot. Ulah wakas sa Indonesia heula urang mah nyorot teh Kangjeng Nabi mah sa dunia. Urang mah nyorot teh sa kabupaten heula. Luhur teuing sa kabupaten mah sa kecamatan. Ulah sa kecamatan teh mah lega teuing sa desa. Desa ge masih keneh lega teuing ieu mah lah sa RT. RTG ieu masih keneh panjang jeung lega teuing saimah bae pamajikan geus teu kasorot ku salaki sebab salaki neueuh cacaang. Jadi aya salaki teh di imah teh pamajikan teh ringrang perasaan asa di neraka jahanam teu kasorot tak ku salaki tadi imah teh. Kitu keneh salaki aya di imah mun pamajikan eueuh panon poean. Adab, akhlak. Atuh salaki ngumbara tadi imah. Imah nangieun nyana. Nungari, numere dahar pemajikan nyana. Kendaraan nu nyana. Tapi di imah teu dek ngomong. Manyun bae. Sial endus. Jadi imah. Di imah teu kasorot. Pamajikan tegas sorot ku sinar salaki
salaki tegas sorot ku sinar pemajikan, sinar kajeng Nabi yakni akhlak. Nah iyalah bakal jadi ngumbara di imahnya boro-boro yang nyorot sa RT, sa desa, sa kecamatan. Di imah bege iya pas ini malu. Di imah pas ini jeung tatangga pas ini lantaran eueuh sorotan kanjeng Nabi. Dah sok gerage urang randapan geus datang ka mana ieu aya sinar kanjeng Nabi di kolbu urang. Kiai Haji Jamal mah di Pandegelang ka dieu nyorotnya nya dan deuk nyidaran di dieu. Masya Allah orang nyana ge barang balik ribut. Gara-gara rese. Masya Allah Karim. Saki orang buka pemajikan karak hiji. Lamun dua atau enggak? Mun dua mah tsunami. Tah, sidah mantak belajar. Belajar orang berakhlakul karimah nuturkeun kanjing Nabi orang, kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa golli, anta misbahus suduri. Eta lamun didongengkeun, dicaritakeun moal anggeus datang ka subuh, kakarak anta syamsun doang. Padon poe kanjing Nabi mah 14 abad nu silam kanjing Nabi masih nyorot ka di. Ya Allah ya Rabbi, terus kuari urang bisa nempo ka alam kubur sorotan kanjeng, nempo ka jembatan Shiratal Mustaqim sorotan kanjeng, nempo ka sorga sorotan kanjeng. Mantak ulah hese-hese urang hayang luhur di mata Allah. Deketan kanjeng Nabi, cara ngadeketan kanjeng Nabi, lobakeun maca solawat ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabaraha kiai ulah loba-loba sampai sapeuting 4444. Jasa rewang sia mah kos kitu. Oh, dibere 4444 teh. Agoak 444. Loba ting 44. Loba kene 4. Ha, dasar sia mah neraka. Dek sinaran kumahat Gusti Allah batur madalail ieu mah opat bae ge masih nawar keneh bae. Lah geus bodo teh kumaha Mang Haji bae. Nah, nya tah ieu deukeutan kanjing Nabi. Teh anta syamsu sinar kanjing Nabi pohar. Belajar tapi belajarna kudu boga guru jeung guruna nu bener. Guruna nu bener salah guru bahaya, salah guru bahaya. Wis sia boga guru Mbah Google. Aya jelema bangsawan boga anak ku dedeh jeung nyaahna dididik anak teh bahasana supaya sopan. Sopan kan ari di Bandung mah Garut parahyangan beda. Aya bahasa teh lamun ka batur beda, ka urang beda. Kurang nanya ka batur mulih di mana? Ka batur tah. Jang urang mah wangsul ti pasar Bandung. Henteu meundang kieu, mulih ti mana? Oh, abdi mulih ti pasar. Eta teh sopan teuing ka awak. Beda, urang nanya, gaduh putra sabaraha? Jawab ku urang, oh, anak opat. Jang urang mah anak opat. Tah, beda. Lamun batur mah ka urang putra sabaraha sopan. Oh, urang mun urang, oh ieu teh putra abdi sopan deui. Oh, komo ka Haji Pendi mah? Ieu saha mah? Ieu mah penjahat abdi. Tah, jadi beda bahasa teh. Bandung dah.
terus Garut, Tasik, Ciamis, Masya Allah. Mantak, lamun urang Tangerang, boga kawau, ulah waka urang Bandung, urang Karawang, be, bebeaka. Itu siapa sok kaju seri? Aa, ya Allah, geus disebut Aa. Jang Neng ta motor. Masya Allah, Masya Allah. Aduh, aduh, aduh. Diomong deh, Aa bade ka mana? Mobil, Jang Neng mobil. Ya Allah, Ekeng bade kawan Ekeng. Tah, eta ku bahasa bege. Ya Allah, betah. Aduh coba di Haji Pendi. Di kemana tuh siap? Nah, di kemana tuh siap? Kadengennya kayak lain deh, ngegeleger karena otak. Galedeg asana perasaan. Nah, iya, iya, cerita. Orang, abdi bade tuang heula, bau kasorangan sopan amat. Ulah, tuh kabatur, bade mangga. Bili bade tuang heula, mangga. Tah, eta barahyangan. Eka urang lah, tuh lah tuang. Kayak adik aing dik nyatu heula. Eta pondok eta bahasana. Geus eueuh jang batur, eueuh jang urang, eueuh jang kolot, eueuh jang nu ngora. Urang. Tapi lamun di urang di sopan-sopan teu betah. Teu betah, basa urang mah ngeunaheunan basa sia aing bae. Asana seubeuh bahasa teh. Nah iya mah ya jelema gede bangsawan ngadidik anak biasa dididik bade kemana itu kan ya upami ditaros iya pun ramah kan gana dididik satu ketika nyana dididik mah mama hayang kii ulah kii nyana teh bahasa nu sopan mah nyanyi hayang kii teh nyanyi. Oh nyanyi, nyanyi. Jadi upami bade kehampangan nu sopan sekali nyanyi. Mama hayong nyanyi. Tak berarti kii. Oh sopan, sopan. Oh ini satu. Gisbenya na asal mama hayong nyanyi. Yantir ka WC. Eta bahasa sopan jasa. Sopan nyanyi ka kii nyanyi. Satu ketika bapak na ka Mekah nyana diurus ku nini. Nini nang ngurus nyana peting. Bas peting teh ngomong, "Nini hoyong nyanyi." Gandeng. Tu gandeng peting-peting mah nyanyi. Cek manehna, ih pan beda cenah ieu mah ieu. Heh. Ulah-ulah nyanyi kumaha ka tetangga engke. Masa ditahan ku nyana, tapi kan kita katahan, "Nini hoyong nyanyi pisan." Ih, gandeng tatangga kumaha ulah. Teu kiat hayang nyanyi. Ai teu kiat-kiat teh mata nyanyi mata dicepil nini bae cek. Oh, kenging mangga. Waduh dikihan wer. Tah eta teh salah guru. Salah guru eta nu geus kitu teh eta. Eueuh. Di parahyangan ge ai kiih kudu nyanyi matu eueuh. Paling kehampangan tah eta ngarana bener guruna ieu mah atuh salah guru tanumantak korban nini. Waduh cek jana ieu boga incu kieu-kieu teh aing mah nyanyi kii nyana salah guru teh ulah salah guru komo Kanjeng Nabi ngadidik akhlakul karimah make aturan-aturan Kanjeng Nabi. Masya Allah, Kanjeng Nabi ngatur lain ngatur ti diri Kanjeng Nabi tetapi ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah iyalah tuturkeun Kanjeng Nabi ngaludahna Kanjeng Nabi mah ka dieu ka kiri. Lamun heuay, lamun heuay, tah make ieu tah. Itu kekenca eta adab ngaran Kanjeng Nabi itu kaje pedi malantaran teu adab ayo war masyaallah kula can nyaho mah ngise masyaallah toke eta naon ieu ora ieu teu make adab fokus kitu makelah adab
Urang lamun rek ka WC make suku kenca. Lengkakeun kenca ka jero. Sebab tempat nu hina, adab Kanjeng Nabi. Majalah doa Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khubaisi. Abdi ngalindung ka Gusti tina setan-setan lalakina jeung setan-setan cewekna. Tuh, Haji Pendi bagus sekna ye doa ieu. Pake dahar. Salah guru. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khubaisi. Hoi, doa naonnya teh? Ih, urang ngalindung tina setan lalaki, setan awewe kan bagus sekna teh. Eta kan salah guru. Salah guru ta iya ya Allah ya Rabbi mantak bentukna hajo kos kieu. Allah. Salah guru. Kawes ka masjid berarti kan suku katuhu. Terus maka doa Allahumma ighfir li wa tahli abu warahmat. Nah, etalah aya cara-cara. Kawes wayahna sing hade. Sebab di WC mah eueuh malaikat. Mantak sih hade di WC ulah lila teh eueuh malaikat, malaikat rahmat, malaikat kiramul katibin moal milu nyana ka WC. Sebab teu betaheun malaikat di tempat-tempat anu bau. Mantak urang lamun di ruangan lamun hayang cepet wiridan hiji steril ke tempat teh bersihan. Kedua semprot make minyak. Nah, mun eueuh menyan. Menyan teu masalah. Eta seseungitan-seseungitan. Geus urang kakarake maca selawat. Siji, dua, malaikat hadir. Allahumma shalli shalatan kamilan wa sallim salaman daman ala sayyidina Muhammadin ladzi tunji nabihi. Di samping tempatna seungit. Iye baham urang nu kaluar ti urang Quran, shalawat, zikir kaambeuk ku malaikat seungit. Seungit kaambeuna. Lamun ikhlas. Lamun teu ikhlas, kaambeuna hangrung. Mentak malaikat asal deuk asup bae ka dina kadenge meureun Haji Pendi maca shalawat. Allahumma sholli sholat. Nah, cek malaikat ti bareng ih, kok kieu? Cek malaikat kok lain deui cenah ambeuna ieu mah. Cek malaikat bau korung goni mah. Jadi malaikat ge ngambek. Mantak teu dibantu ku malaikat sebab timbul ti kalbu nu teu ikhlas, boga kahayang jeung muatan-muatan. Mu ikhlas, masyaallah seungit cek malaikat di shalawat ku seungit-seungit teh tempatna seungit. Salawat nu kaluar ti urang seungit akhlak sing hade wa inna ma bu'itsu li utammima makarimal akhlak. Nah, segala rupa ngan ulah salah guru sakumaha tadi pencak ge salah guru pencak bae Haji Pendi teh bebeja kakula boga pencak hiji besi dua cimande kula mah percaya bae. Tapi sok rada dilirik-lirik bae coba kuda-kuda na kumaha ngajotos na kumaha. Sebab kan ngajotos ge beda aya nu kitu, aya nu kieu. Aya nu kieu. Aya nu kieu mah teh mah lain pencak bareng nya. Tah satu ketika belajarah ke Demak. Mana kok pencak? Di Masjid Demak kok pencak? Aya nu bisa pencak di toel doang gitu saeutik ngaguling. Ye, cina si ai nduk ngarengkas bebeja manya ya pencak bebeja. Waduh. Geus cekulai cekulai geus kajen-kajen ieu mah kieu bae heulanan. Saha nu pernah belajar pencak di Haji Pendi? Berarti neuleu muridna kan. Bejaan si A si B si C pernah belajar di Haji Pendi. Atuh paingnya teu pernah seri-seri aja. Orang guru nanu salah. Nah iya si hade kulawa ngabejaan si hade sebab kuari loba syiah loba muhammadiyah lain mamani wahabi geus puguh persib. Lah iya hati-hati
haras urang deka sorga cepet, ternyata salah numere lawang jeng jalan ka sorga. Teangan ahli sunnah wal jamaah, sedengken KBG ngaku nama ahli sunnah wal jamaah, hati-hati besi ayah anu magahan tekunut mundur, musti ayah anu magahan sholat teusoli mundur. Tapi sejarah nu ngaji kadi kacilong oke, nu Kristen milu ngaji haju masuk Islam, Buddha milu ngaji asub. Ayah sababaraha tokoh Muhammadiyah, PAUD Muhammadiyah, TK Muhammadiyah, SD SMP SMA Muhammadiyah, kuliah Muhammadiyah, tokoh Muhammadiyah, milu lah kadie ngaji geus boga anak. Keduanya na, direnung, masya Allah, ngomong di hareupeun simkuring, cek manehna tata dina teu resep kana marhaba ku ari jadi resep, tata dina tara kunut ku ari kunut, alhasil berbalik di Wahabi wari ka ahli sunnah wari aktif melu ngaji ka di, masya Allah. Tah lamun Muhammadiyah jadi ahli sunnah, persis jadi ahli sunnah, anu Buddha asup Islam, Kristen asup Islam, Katolik asup Islam, di bitung mah Islam asup Kristen dibalik, naudzubillah min dzalik, mana geus jadi baik. Ibu kukula lamun dihitungan di Bitung aya, di Cikupa aya, di Belaraja aya, carerik indungna lantaran anak seperti itu. Aya nu asup Wahabi sagala. Aya nu jadi Wahabi ceurik bae bapana kieu ustad deui, ustad bapana, anakna disakolakeun di Semarang. Ya Allah ya Rabbi, kuari ngalawan lain lalagaan akolotna. Kukula titah ka dia tuh coba anakna teu deke. Maksudnya nek ngobrol bae moal mah gugu mah ngobrol lalaunan. Encan ngan tinggal ceurik bae yeuh sing ade ulah salah guru. Tah kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kanjeng diutus ka alam dunia teh rek ngalempang-lempeng, rek nyampurnakeun akhlak-akhlak manusia. Anta Syamsun, anta Badrun, anta Nurun. Faukon Nurin. Beuh, kajeng mak seperti kitu. Lamun urang sering maca solawat ka kangjeng, lempeng maca solawatna. Carana hiji boga wudu, dua maca solawatna ulah diitungan, tilu madep kiblat, atawa ngedeng ngigir madep kiblat, tur nyaho kana makna solawatna. Baca ku urang teh sapeting dua peting katilu peting ngimpi kan. Lamun geus ngimpi ka panghijeng Kangjeng Nabi moal poho-poho, moal poho-poho. Jeung eueuh nu teu seungit ka panghijeng Kangjeng Nabi mah seungit. Urang hudang teh tah urang hudang, seseungitan aya keneh. Kula pernah di Garut ngimpi haju ngarendeng yeuna sarena jeung Haji Pendi. Ya Allah, bareng deuk ngimpi ka panghijeng Kangjeng Nabi deuk teu jadi. Kukula diudah kunaon ieu teu jadi. Aya si eta. Ya ngimpi ka panghijeng Kangjeng Nabi mah indah. Nikmat jeung moal poho-poho. Moal poho-poho. Eta lamun urang ngimpi ka panghijeng Kangjeng Nabi mesti awal moal poho. Kula bulan Ramadan dararasaan teh kadinya tah leumpang ka Puri. Di Puri pas kisoleh ayo jalan ka dituka kaler bagus. Kukula ditanya ja ieu mah dipicung ayo jalan ka mana, ieu ka Madinah. Nah ka Madinah leumpang kula terus telila aya Masjid Madinah bener ja ieu mah Madinah cek kula teh ngan ditanya ku urang Arab di ka mana duaan jeung enggak yeah.
make nu duaan mah waktu kasolear. Masya Allah, kurang Arab nanya asal di lawang, cek kurang Arab tuh menang. Terus nih kan lawang, enggak lawang, kurang Arab dijaga tuh menang. Cek pikiran, leh mending naik kaluhur baik kurang mati, kudu make lawang. Nah, naik kaluhur, tak, tembok barang di luhur, jilu mau ngeslobat turun ke handap, asup ke masjid. Masya Allah. Teteh impian-impian model kos gitu teh tidak poho. Padahal mah kapicung mimitina. Dipicung aja jalan ke ditu. Nah, sekali deh mah ngimpi ke Cisoka. Bareng yang sih. Ya. Ya Allah, ya Rabbi. Itulah para jamaah kaum muslimin. Wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu memual panjang sim kuring nya ya geus karasa deita rada tiris deui ya, tinggal urang malam berapa sugan sehat kamari mah teu bisa ngomong-ngomong acan deui rada mentak geus catet kanjeung lahir ka alam dunia ndeuk nyampurnakeun akhlak urang nu sakitu jauhna jarakna sakitu jauh nama sakna tetapi urang kasorot ku Kanjeng Nabi hingga urang teh hese capek iman ka Allah iman ka Kanjeng tur nuturkeun beuh di Cilongok lamun lain kasorot ku sinar Kanjeng Nabi moal aya muludan tapi ieu mah puh unggal musala muludan kabeh wallahu alam panitiana korupsi jeung teuna wallahu alam. Udah jelasnya puluh dadi. Nah, kos gitu lah ya. Kayak insyaallah kula sehat kurang teruskan tentang akhlak Kanjeng Nabi. Jeng rahmat Kanjeng Nabi. Kalau orang nyeritakan rahmat Kanjeng Nabi, kumaha? Boro-boro urang. Kafir asup ka neraka. Kafir asup ka neraka. Disiksa di belum di neraka. Nyanakan nyebut Allah Allahan Allah Allah kafir wabeh kafir Allah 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 ditempokan ku Kanjeng bareng ditempok kafir cak manehanana teh cak eta nu disiksa kafir ai ieu saha Muhammad aduh Muhammad bejakeun ka pangeran hayang balik deui ka dunya deuk naon. Dek iman ke Allah, iman ke anjeun. Sebab ieu gara-gara teu iman ke Allah, jeung teu iman ke anjeun, kami dibeuleum. Di dunia kami teu wauh ka Allah, teu nyaho ka Allah, teu wauh ka anjeun. Wari mah wauh. Jadi nu mantak kafir di neraka bari disiksa bari Allah, Allah, Allah. Di dunia mah nyana tilok nyebut Allah. Kusebab di akhiratnya nyebut Allah Allahan, Allah Allahan, ngeunaheun tadi istana rakana. Sebab wauh ka Allah, kan jelema nu wauh ka Allah teh ngeunaheun. Wali wauh ka Allah nikmat, solihin wauh ka Allah nikmat. Urang wauh ka Allah ya kuari diberelah kanikmatan sesuai jeung kawauh urang ka Allah. Kafir mah kafir, teu wauh ka Allah. Riweuh bae boga ku bogana kaya ku kayana tetep riweuh bae kan urang mah di urang di Cilongok tukang ojek aya nu nyandung opat eta kan berarti kan nikmat jasa kan wehe tukang ojek nyandung opat aya ieu mah hiji ge ribut bae berarti kan eleh tukang ojek tah ieu wauh ka Allah teh jadi kanikmatan nah kafir mah di neraka wauh ka Allah na Allah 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 hingga hayang balik deinya na ka dunya ndek iman ku sebab Allah Allahanna teu iman tetep disiksa ngan kulantaran nyana Allah Allahan diturunkeun saeti panasna eta rahmat Kanjeng Nabi datang ka dinya kumaha coba masya Allah sebab Allah Allahan tah lamun teu Allah Allahan di akhiratna di narakana iyo beuki kenceng siksaanana. Oh, aya nu uza lata teu wauh ka Allah. Tah,
kafir nu nyaho ka Allah mah di akhirat tangke. Allah, Allah, Allah. Disiksa man terus. Ngan penghormatan ka wauh ka Allah, rahmat Kangjeng teh datang ka diturunkeun saeutik. Coba atuh komo urang. Urang mah wauh ka Allah, wauh ka Kangjeng Nabi ngalaksanakeun parentahanana. Asana urang mah geus moal aya harepan ka neraka bae. Kabeh polisina abrina kabeh geus pokona sorga bae lah kecuali nu ngeridit. Ya eta mah ka neraka heula lah. Tuh aja culak cilek kitu pokona. Teh, ieu bakal diteruskeun ja. Ke insyaallah urang lanjut ge bari jeung dongeng-dongeng Kangjeng Nabi ke di mana sehat. Cukupkeun sakieu urang ngadoa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Ya Allah ya rabbal alamin, Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrijan ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوام الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.